Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah pengawasan sasihan baik itu salam seperti biasa dina malam Jumat katilu kagiliran pengawasan sasihan kanggo penceramah dina satayeuna nyaeta Kyai Haji Paris Wazdi MAG di Palihan Sindang Kasih. Mangga kasadana wilujeng ngabandungan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Para ibu miwah bapak hadirin hadirat ihwatu iman sadaya, alhamdulillah tiasa patepuh lawung patepang wajah palawargi sadayana mugia majelis urang aya dina kaberkahan, aya dina kasayan anu palawargi sadayana janten cukang lantaran kenging ridho magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu bapak sadaya, kabagjaan kerjalma mukmin mah palawargi sadayana diantawisna bagja teh lamun tepung jeung proyek-proyek amal kasolehan, sehingga palawargi sadayana lamun tepung jeung saat-saat ibadah hatena teh bungah jeung bagja, sabab memang ibadah teh jadi udagan, jadi kejaran, jadi prioritas. Nah, surat Al-Hujurat gering palawargi sadayana, walakin habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala nyimpen kajalma iman mah kacinta kana iman, di mana palawargi sadayana wa zayyanahu fi qulubikum, iman teh jadi zina, jadi perhiasan, terbayang-bayang. Ibu karena perhiasan resep teu mun di Tasik ka Ciamis ningali perhiasan kabayang teu? Kabayang, nepikeun ka impi tah kitu palawargi sana jalma iman mah. Jadi amal soleh ibadah teh jadi perhiasan. Makana palawargi sana bungah teu aya tarana. Lamun palawargi sana tepung jeung saat-saat ibadah. Bungah lamun aya jalma nu ngajak ka pangaosan. Bungah lamun aya jalma sumping mere proposal. Duh ieu mah sigit can beres wae ya, sugan ek ngabantuan. Bungah. Kunaon bungah, Bu? Sabab kitu ciri jalma iman mah nyambung nate jeung kahadean. Bahkan kahadean teh jadi udagan, jadi bayangan, jadi cita. Makana palawargi sana dina sumping nak bunga, dina ayana tapi urang teu bisa kaluputan sedih. Aduh, penting mah itu teh tahajud. Padahal mah jam 3 teh hudang eta teh. Naon sanes wae lilir ka WC jam 3 teh nganter majikan.
wer da bakat kutunduh diengkekeun tahajud teh sare deui ke satengah opat boro-boro satengah opat subuhna ge ibu lamun aya dina hate hanjelu hanjakal luput teu ngalakonan amal soleh sedih tanda hirup ibu teh pinuh ku barokah. Jadi dina ayana Pak resep tadi jadi cita-cita jadi kahayang kabayang bayang ternyata dina aya urang kaluputan. Sedih tuh aya tarana aduh aingnya eta aya pangajian sakitu apa urang teh tada eleh ku hujan. Aduh kumahanya pengajian ya mana ge ieu geus praspris ya kumaha balik san-san ge ini geus mikir balik. Tapi dina hate teh aduh eta teh hanjakal hanjelu. Si eta keur udur keur gering aya informasi dah hanjakal ngalongok di engke kaburu maut. Aya ibu kahanjakalan gitu. Aduh tetepung heula padahal geus aya informasi eta teh udur gering. Nah ngajak teh da eueuh batur di engke tuh kaburu maut heula aya kahanjakalan ibu tandana hirup ibu teh pinuh barokah. Kunaon sok sanajan teu bisa amal soleh minimal aya hanjakal geuning kaluputan. Tuh batur mangaralongok kamari ka rumah sakit. Urang mah teu kaburu. Bahkan pas maot nage urang keur di kota. Nah, palawargi sana itu kan aya sahabat. Gitu, Pak. Aya sahabat palawargi sadayana anu teu bisa ngilu jihad. Palawargi sadayana sedih. Jadi na perang Ahzab teh palawargi sana aya sahabat sumping ka Rasul kiringlah abdi hoyong berjuang perang. Cekang jeung Nabi teh telat atuh si laing mah tuh kendaraanana geus pinuh kabeh. Nangkel atuh Rasul teu bisa. Teu aya kendaraan nu bisa ngangkut maneh ka tempat perang. Rasul nya teu aya. Palawargi sadayana sedih teu aya tarana. Kahayang aya ka eueuh. Pan Bapak Ibu berjuang matilu minimal. Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Nu kagungan ilmu gerak berjuang ku ilmu Bu lamun kagungan ilmu sok palawargi sana sebar suburkeun ilmu nepikeun kanu teu apal jadi apal anu dina dolalah jadi meunang hidayah anu pagiling gisik jeung musyrik jadi bertauhid nu pagiling gising jeung bid'ah jadi ahli sunnah. Ilmu tegaduh waman kana lahu malun falyatasaddaq bimalih nu kagungan harta sok atuh sedekah kunaon ku harta eta ge sarua jihad harta tegaduh lieur eueuh ragap teu aya da keur dahar ge sahuap keluarga ge sararena ngagaloleh. Palawargi sana urang malieur eueuh ragap teu aya teu bisa ngabantu ku ilmu teu bisa ngabantu ku harta. Cekang jeung Nabi waman kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi nu kagungan tanaga kakuatan sedekah ku tanaga. Sok abi mah damel keur masjid genep poe tah sapoe mah teu kudu dibayar ek sedekah ku tanaga tah kitu mah. Peperihun ku harta teu bisa abi mah ku tanaga. Palawargi isanna tak ieu sahabat Bapak Ibu sadayana ceurik sedih
hazanan alla yazidu ma yunfikun, sabab teu boga naon nyumbang ke perjuangan Islam. Ku harta da teu boga, ku ilmu teu gaduh, tadi erek ku tanaga oge teu aya kendaraan, hazanan sedih. Turun ayat surat Taubah 82, hazanan alla yazidu ma yunfikun, sedih nepikeun ka ceurik sabab teu bisa ulu biung dina kahadean. Taya Pak, Bu, yaitu memang teu bisa beramal kaluputan, tapi aya kahanjakalan, aya kasedih. Orang mah sedih, eta kengsleng ngaliwat ngan diusapan we mungkul, ngan direret. Pan aya jalma nu kieu Bu, gitu asa sering pisannya eta loba sumbangan ayeuna mah. Asa saminggu teh sabaraha kali mah. Gitu, Bu. Aya nu ngobrol kitu teh mun loba-loba teuing sumbangan, ngobrol kitu teh bari tara mere. Saleuheung mun ngobrol kitu teh osok nyumbang. Ieu mah ngan ngobrol we asa loba-loba teuing bari mere teu sakali-kali azan. Jalma nu hirupna malawargi sana pinuh ku kahadean, boro-boro dina ayana, dina teu ayana tetep bungah ngan menta hampura. Alhamdulillah abdi mah dipercanten, diajak keur ngalakonan kahadean, diajak kana pi surgaeun ngan hampura. Gitu, lain teu hayang. Kabeneran ayeuna mah keur lieur eueuh ragap teu aya hampura, abdi teh kahayang mah aya ngan ka eueuh. Makana ngan bisa ngadoakeun, sok didoakeun mudah-mudahan tinu sanes meunang. Tah Bu, jalma nu alus mah kitu. Sabab cek Allah, pamayyurid ayyuhdiyahu, jalma lamun meunang hidayah teh hirupna bakal barokah. Yasroh sadrahul Islam, dibukakeun hatena kana Islam. Dibukakeun hatena kana Islam teh palawargi ringan hampang amal soleh, palawargi sadayana. Tapi pada saat yang sama berat karena maksiat, palawargi sadayana. Jadi hirupna teh Bapak Ibu sadayana hampang hirup di bawah ibadah, berat di bawah maksiat. Hampang bahkan bunga palawargi sadayana. Nah makanya palawargi sadayana jalma-jalma Bu nu hirupna aya dina kaalusan, aya dina kabarkahan, tadi dina hatena susah palawargi sana sedih hanjakan lamun luput tina amal soleh. Tapi pada saat yang sama bungah teu aya tarana lamun datang waktu-waktu amal soleh. Gitu, datang proyek-proyek kasolehan. Tadi aya undangan ngaos bunga, palawargi sadayana ngong adan bunga tuh geus adan deui. Mun nyebut geus adan deui palawargi sadayana berarti teu bunga. Bunga Bapak Ibu sadayana tepung jeung waktu salat teh. Pan kitu Kangjeng Nabi mah. Palawargi sadayana, ya Bilal arihna bis shalah, Bilal bungahkeun kaula teh ku salat, bungahkeun. Nah, makana Bu, kunaon bungahkeun sabab hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Lamun hayang palah salat, lamun hayang bungah salat. Kos ulah ka mana? Bu gaduh masalah teh urang. Gaduh teu? Katingali wajah-wajah penuh masalah. Kumaha palawargi sana? Wasta'inu bis sabri was salat. Minta tulung ka Allah aya masalah mah sabar terus salat. Berbisik ke bumi sampai ka langit. Tos we curhatna ka saha? Ka Allah, ulah ka tatangga. Engke ceuk tatangga teh sakinten ece mah. Komo abdi mah. Balik teh jadi lieur datang di mana ya? Da salah alamat curhatna itu. Idza hasabahu amrun shalla rakaatain. Lamun aya masalah Nabi mah salat 2 rakaat ngaduna ka Allah.
Bu, masalah urang badang, tapi Allahu Akbar, Allah Maha Besar, telayak jalma nu ngobrol Allahu Akbar eleh ku masalah. Ongko Allahu Akbar, boga masalah eleh telayak. Sokomo masalah urang mah moal siga masalah para nabi. Coba tingali Nabi Muhammad berhadapan jeung saha? Abu Lahab, Abu Jahal, pembesar. Wah, urang berhadapan jeung saha? Yang budakna meureun Pak. Orang mah berhadapan jeung tunuh. Leres teu? Eta tahajud ngalawan naon? Tunuh. Maca Quran ngalawan naon? Tunuh. Quran dibuka panon nutup. Tuh, Pak, lain musuh nu badak. Imanya eleh. Firaun ngalawan saha? Nabi Musa ngalawan saha? Firaun. Tapi Pak, sajahat-jahatna Firaun teu pernah mengkapling Laut Merah. Teu pernah mager Laut Merah, teu pernah. Gitu, padahal raja Firaun teh itu aya raja Jawa gitu. Oh, palawargi sadayana. Tuh, Bapak Ibu sadayana salat ku makana Rasul mah bungah tepung jeung salat. Waqad ju'ilat qurrata aini li fi shalah. Allah geus ngajadikeun salat keur kaurang teh jadi qurrata naon qurrata ayun penyejuk mata. Naon Bu penyejuk mata tiis ceuli naon buru water. Jadi kabungah Bu, ibadah teh Bu, bungah. Makanya lamun ngong waktu adan Bapak Ibu, aya nu adan datang ke masjid ek salat wajah teh kudu bungah Pak. Siga bungah ek papanggih jeung lebaran. Oh, Bu, ek lebaran bungah teh Bu. Bungah. Ayeuna ka Ramadan sabaraha dinten deui? 8 salapan nya banyak. Kayak tepang Jumat, Sabtu, berarti 8 leres Pak. Ramadan, kalebaran, pan Kangjeng Nabi kayak bunga Bu. Tadi ciri jalma iman mah bunga tepung jeung waktu ibadah, bahkan ditunggu-tunggu diantos antos. Ibu, gitu hirup nu pinuh barokah teh kitu. Ibu umpamana setengah jam deui ka magrib geus wudu geus make mukena ngamparkeun sajadah tibra di dinya. Nungguan waktu sholat di tempat sholat. Nalika urang tos siap erek salat eta teh nilaina sarua jeung nuju salat. Bu, Allah mah moal nyia-nyiakeun pahala jalma nu ngalakonan kahadean, Pak. Beda pahalana ngong adan kakara wudu, ieu mah memeh adan setengah jam deui parantos siap. Bapak jam 11 geus berangkat ka masjid ek Jumatan. Datang ka masjid teh kosong kene balik deui karena aya batur salah Pak. Bapak jam 11 sok sanajan pangheulana boro-boro salat ibadah, salat intidor, salat sunat cicing di masjid sajam deui nungguan waktu Jumatan dianggap keur Jumatan ku Allah. Allah mah moal pernah nyia-nyiakeun tah tanda jalma nu balener iman anu aralus hirupna nu meunang barokah teh yasroh sodrohu digampangkeun dilapangkeun hatena keur ibadah bunga Bu. Tadi Kangjeng Nabi jeung waktu ibadah bunga, lamun boga duit Kangjeng Nabi bunga sok babagi. Kangjeng Nabi mah cicing di luar masjid cenah boga duit teh dibagi nu ngaliwat teh nu menta teu menta dibere nu menta mah komo qalla au kasur dibere loba atawa saeutik bunga. Urang mah lamun keur boga duit ngahepe pun teu boga salemur apaleun
Si eta siga wajahna siga buek menang sigana keur teu boga duit emang keur menang bati mah ngahep-hep we. Apalah wargi sanana kahabat gitu. Kangjeng Nabi lamun tepang jeung bulan Ramadan. Wah, bungah teu aya tarana. Sokomo palawargi sadayana kunaon matak bunga. Ibu bapak, Kangjeng Nabi teh salami jumenengna tepang jeung Ramadan teh ngan 8 kali. Sabab kewajiban saum Ramadan Bapak Ibu diturunkan dina tahun kedua hijrah. Jadi 2 tahun Rasul hijrah ke Madinah, tepatna palawargi sana bulan Sa'ban, 2 hari menjelang bulan Sa'ban berakhir. Jadi lamun bulan Sa'ban 30 dinten, tanggal 28 Sa'ban teh turun kewajiban saum Ramadan. Nah, eta turun surat Al-Baqarah 185. Paman syahida minkumus sahra falyasum. Lamun anjeun nyaksian datangna Ramadan, maksud nama hirup dina bulan Ramadan, falyasum anjeun kudu sam. Tapala wargi sana eta ayat turun teh itu dina tahun kedua hijrah. Pak, tadi tepatnya 2 dinten deui 1 acan hiji Ramadan. Di hari kedua terakhir bulan Sa'ban tahun kedua hijrah. Jadi pala wargi sadayana Rasul teh dina tare pamit telepat pupusna di tahun ke-10. Berarti di tahun kedua ke tahun ke-10 sabaraha? 8 kali. 8 kali Rasul tepang jeung bulan Ramadan, 8 kali tepang jeung lebaran. Aya bu Ramadan terjadi lebaran anak. Berarti 8 kali Ramadan, 8 kali lebaran. Cik seueuran mana tepang jeung Ramadan jeung urang? Ya seueuran urang. Ibu Yuswa sabaraha? 50 tahun. Berarti 50 kali tepung jeung Ramadan, 50 kali tepung jeung lebaran. Dipotong can baleg 15 tahun berarti 35 kali. Kangjeng Nabi mangan 8 kali. Bapak Ibu. Nah, setiap sumping sasih Ramadan Kangjeng Nabi sok khutbah. Namun ayeuna mah tarhib Ramadan, khutbah iftitah. Dina khutbahna Kangjeng Nabi nguningakeun palawargi sana kana Rasulullah yubsyiru ashabahu. Kebiasaan Kangjeng Nabi palawargi sadayana masihan kabar gumbira ka para sahabat. Naon kabar gumbirana? Bu, kabar gumbira, kabar gembira. Palawargi sadayana naon kabar gembirana? Qad ja'akum syahrul Ramadan, temen geus datang ka anjeun bulan Ramadan, syahrun mubarak, bulan nu pinuh ku barokah. Kunaon Kangjeng Nabi bunga? Hiji ciri jalma iman bunga tepung jeung waktu ibadah. Kunaon Pak bunga? Sabab ibadah mah komo Ramadan jelas pinuh ku barokah. Ibu bapak barokah teh naon? Barokah teh naon? Eta berkat baheula mah barokah teh berkat. Lamun hajat nyambungan uihna dibere naon eusina? Sangu tambah nog nangkub sabab sapotong mie pajejeun tambah gepuk kerupuk tambah lauk sagede kieu paeh. Bahwa di sana berkat barokah teh seueurna kasayan itu Bu. Barokah teh seueurna kasayan. Sok palawargi sadayana tingali gitu. Bu,
hoyong bumi urang aya dina kabarokahan. Hoyong kumaha carana? Bu, ibu ngalinggihan bumi didoaan teu? Dijampean teu? Naon jampena? Jampe eta mah budak nu labuh atuh. Aya bu jampena doana doa barokah. Nah, surat Al-Mu'minun, Allahumma anzilni munzalan mubarak wa anta khairul munzilin. Gusti tempatkeun abdi di bumi abdi nu pinuh ku barokah sabab Gusti mah pangsae-saena nu nempatkeun. Tuh, Pak. Jadi di doaan bu, aduh cenah abi hilap, pangalian geus sabaraha puluh tahun di cingan imah wios ayeuna doaan. Allahumma angsilni mungzalan mubarak wa anta khairul munzil. Pami telepat Al-Mu'minun ayat 28. Gusti tempatkeun abdi di bumi nu pinuh ku barokah, pinuh ku kasaean sabab Gusti mah pangsae-saena nu nempatkeun. Kumaha bu sangkan imah urang pinuh ku barokah? Simpel cek Kanjeng Nabi, is'alu buyutakum qiblah wa aqimus shalah. Jadikeun imah urang palawargi sana pusat kegiatan ibadah, laksanakeun salat tah. Lamun bumi urang hayang pinuh barokah, di bumi urang kudu jadi pusat ibadah. Makana Pak, keur urang salat abdol teh salat wajib di mana? Di masjid. Tapi abdolna sholat sunat di mana? Di bumi. Abdolus sholatil mar'i fi baitihi ilal maktubah. Pang abdolna sholat keur lalaki di imahna iwati sholat wajib. Supaya naon? Nu barokah, nu makmur teh sanes wae masjid, bumi urangnya barokah. Palawargi sadayana tuh. Ari ibu abdolna sholat wajib di mana? Jeung sholat sunat di bumi keur mahoream ka masjid. Allah maafaleun wae. Oh, jadi pamagar di masjid ame saimbang leres teh Bu. Tuh barokah palawargi sadayana. Makanya di bumi teh naon Bu? Pusat kegiatan ibadah. Dianggo naon? Salat. Dianggo naon? Ngaos. Bu, di urang mah baheula lamun imah hayang teu kaabusan setan mencit hayam getihna diurat kasabudeureun imah supaya teu kaabusan setan padahal eta pisan pagawean setan. Eueuh dina sunahna Pak ngusir setan mah jadikeun imah pusat kegiatan ibadah. Makana abus ka bumi maca naon? Salam datu ayah sasaha rodat alaihimul malaikat dijawab ku malaikat. Lamun bade barang tuang masa naon? Doana naon? Allahumma barik cekang jeung Nabi ibu bapak lamun abus ka imah maca salam ek barang tuang maca doa maka setan bakal nyarita di imah ieu mah moal bisa sare jeung moal bisa dahar. Jadi ngusir setan mah ku jadikeun imah tempat ibadah. Tapi lamun abus ka imah selonong boy tara maca doa. Ek dahar tinggal tara maca doa cek setan adraktumul mabita wal yasha di imah ieu tempatna balak kecrakan jeung sare tibra. Oh, Pak. Gitu. Jadi ngusir setan mah kunaon? Ku ibadah barokah. Ibu bapak tadi badai tuang kedah maca naon? Doana naon? Allahumma barik ya Allah pasihan berkah ka abdi pima rozaktana tina tuangeun nu dipasikeun ku Gusti ka abdi. Oh, makana baca doa. Bu lamun hoyong kenging barokah kumaha deui barang daharna? Sing bareng cekang jeung Nabi istami'u fi ta'amikum lamun barang dahar kudu bareng ibu jeung bapak jeung barudak bareng yubarik lakum fi lamun urang barang daharna bareng palawargi sadayana dina tuangeun urang dina dahar urang dipasihan barokah
ieu mah dahar teh susulumputan sorangan teu ajak tuh itu. Jadi tuang hoyong barokah teh hiji maca doa. Nu kadua kumaha Bu? Nganggo panangan katuhu sabab anu daharna kuleungeun kenca saha eta teh setan. Jadi lamun aya jalma daharna kuleungeun kenca eta teh siga setan. Ibu mah disebut setan. Tuh, meh barokah. Bu, leres teu? Tuh, tadi terus barang tuangna sasarengan keluarga mun aya nu pembantu karyawan bareng mun aya tamu bareng gitu palawarga sana itu dahar nu barokah teh nu bareng palawarga sadana katiluna dahar nu barokah teh kumaha Bu? Dahar nu barokah teh cek Kangjeng Nabi palawarga sana eta dahareun kudu beak ulah aya sesa. Hah? Mohon ibu tuang nih jeung sangu, panjang sangu eta harma leres teu. Dipurulukan ku daging. Ku gurame. Tah lamun dicanak sapiring teh kudu seep. Kudu seep. Pak ulah aya sesa. Ulah makana cek Kangjeng Nabi nepikeun ka ulah aya sesa kudu yal aqoha au yul ikoha dilamotan curugna atawa panglamotankeun ka batur akang panglamotankeun ibu ni jijik kitu-kitu teh ibu eta dahar nu pinuh barokah ulah loba sesa Pak nepikeun ka cek Kangjeng Nabi lamun aya dahare nu ragrag lamun bisa dibersihan bersihan bala-bala ragrag can 5 menit canak bersihan dahar anu bersih wala yada ahli syaiton ulah diantep sabab lamun diantep eta teh di dahar ku setan jadi sarua jeung mere dahar ka setan ulah ngamubazirkeun nepikeun ka Kangjeng Nabi mah Bu kunaon tadi barang tuang teh lamun geus beres tadi lamotan atawa panglamotankeun ulah waka dikumbah cenah eta piring eta panangan nepikeun ka dilamotan heula ih siga nu kokoro kunaon Bapak Ibu alasanana pa innakum taya alasanana la tadruna fi ayyi ta'amikumul barokah sabab anjeun teu apa dina dahareun nu mana masih ayana barokah nah anu agus kana patuangan atawa pasesaan nu can dilamotan pan tadi hayang dahar teh Allahumma barik tuh maknana teh sanes hiji kade ulah ngamubadir urang mah dipiceunan batur mah kalaparan leres teu ih palawarga sadayana tuh Bu barokah teh kitu jadi seueurna kasaya. Nah Rasul bungah teu aya tarana kasumpingan bulan Ramadan sabab bulan Ramadan pinuh ku barokah. Ibu bapak bungah teu kadatangan Ramadan? Bungahna 100% atau bungah campur susah? Sigana mah eta Pak. Bungah campur nah nu matak susah. Tah nu matak susah teh Pak nu eueuh dina katerangan aduh Ramadan ayeuna kabeuli moal bajunya kana baju Ramadan ayeuna bisa ngecat imah ngecat imah ganti motor ganti HP-nya nya berat atuh Pak sagala kan mohon berat padahal palawagisana aya ungkapan laisal id bi thaubil jadid walakinnal id bi imanil jayyid can disebut iman lain disebut iman lamun lebaran ganti baju anyar lain eta tapi walakinnal id nu disebut lebaran teh bi imanil jayyid lamun aya pembaharuan iman leuwih halus
urang mah karena casing ganti baju. Eta Pak nu matakburan komo kudu ganti motor, ganti mobil, kadituna ganti pamajikan mah komo. Nyanya itu berat, padahal nu disebut barokah Ramadan mah sanes eta. Palawargi sana Kangjeng Nabi bunga sumpingna Ramadan, sabab Ramadan pinuh ku naon bu barokah teh? Seueurna kasaean. Cik seueur manfaat mana antara cau jeung cai? Seueur manfaat antara cai jeung sangu. Dua nana ge manfaat. Anu paling seueur mana? Cai. Buktina lamun namu punten teu cai-cai acan. Sanes teu cau-cau acan. Sanes teu sangu-sangu acan. Cai Pak, sabab memang di surat Qaf ayat 8 cai mah disebut ma'am mubarak. Pak wa nazzalna minas sama'i ma'am mubarak. Kami geus nurunkeun cai ti langit pinuh ku barokah. Barokah teh naon tadi? Seueurna kasaean. Lamun jalma teu dahar ibu bapak sabulan maot. Lamun tara dahar teh sabulan maot. Tapi lamun tara nginum mah 3 poe geus maot. Sok cobaan geura. Hartosna penting kene cai manfaatna seueur wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Insyaallah kami ngajadikeun sakumna makhluk hirup mah tina cai. Pak, moal aya kahirupan lamun teu aya cai. Makana Bapak Ibu, mungkin lamun orang manusia maut terjadi kiamat dihirupkeun deui pan nya. Hirup orang bakal ngalaman 2 kali maut, 2 kali hirup, diawali ku maut, diakhiri ku hirup nu moal maut. Nalika sangka kala kadua ditiup wa nufihu fisur, ditiup sangka kala fa idzahum minal ajdath ila rabbihim yangsilun, maka manusia nu dikubur anu geus tulangna palawargi sadayana ngahiji jeung taneuh maka ting pacenghul tina taneuh abring-abringan abrolan palawargi sadayana ngalut ngeungkeuy ngamandalet ngemat-ngemat nyatang pinang menuju ke mana? Ke Allah. Natiasa bangkit deui kunaon? Ku cai. Jadi ibu bapak awak manusia teh rusak kabeh. Urang teh rusak. Tulang ngahiji jeung taneuh. Makana cek nu teu percaya ayana poe akhirat piraku manusia anu geus jadi taneuh bisa beleger deui. Palawargi sadayana ternyata Allah ngagambarkeun Bapak Ibu sadayana hirupna manusia nu geus awakna ruksak siga tina tanah tandus palawargi sana usum halodo turun cai sakali 2 kali 3 kali hujang ting cenghul tatang kalan buah-buahan Bu jujukutan wa kadzalika tub'asun tah cenah siga kitu anjeun dibangkitkeun di akhirat teh. Makana aya awak manusia nu ngaranna Pak adzabud danabi. Adzabud danabi teh tulang ekor. Lamun hayama naon Bu? Cungil, raos teh cungil. Nah, eta Pak, eta adzabud danabi teh awak manusia aya eta cungil. Adzabud danabi nu moal ruksak tangke eta kena ku cai ting pecenghul tuh cai wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin kami ngajadikeun manusia teh kabeh tina cai. Makana cai mah disebut barok manfaatna luar biasa. Da awak manusia ge bu kabeh teh cai 70%. Makana nu kaluar ge cai sok. Tina soca naon? Tina ieu tina ieu lamun olahraga kesang teh naon? Lamun terluka getih teh naon? Cai. Lamun ka WC naon? WC teh wayahna cingogo buang air besar, buang air
miceun adina jeung lanceukna. Oh, bahkan urang oge tercipta tina cai. Fal yanzuril insanu mimma khuliqa mimma ing dafik. Tina naon anjeun diciptakeun tina cai nu mancer. Cai si bapa. Palawargi sadayana. Tuh, Bu, cai. Makana barokah cai mah. Kota Mekah disebut kota nu pinuh. Inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkata mubarak. Tempat ibadah nu pertama kali dibangun aya di kota Mekah nu pinuh ku barokah. Makana tanah tandus oge eueuh tatangkalan buah-buahanna mah loba. Teu aya tangkalna seueur buahna. Di urang mah loba tangkalna. Oh, barokah, Bu. Bu, lamun di urang aya tempat hayang loba pengunjung turis asing domestik eta tempatnya kudu dialus-alus. Terus teh Pak. Sok Pak dipromosikeun kadarieu. Cik saha nu promosikeun kota Mekah Pak? Teu aya. Tapi manusia teh pahayang boro-boro nu encan nu enggeus oge hayang bulak kakarake balik umroh mah hayang balik deui barokah Pak. Leres teu? Sok ibu bapak sakali sholat di Masjidil Haram sabaraha nilaina? 100.000 Pak. Di urang tadi berjamaah sabaraha nilaina? 27 5 waktu 135 di Masjidil Haram sakali 100.000 berarti 2 kali 200.000. 5 waktu sholat 500.000. Sabulan sholat 500 kali 30 berarti 15 juta pahala. Datang kalau murteg setara ke masjid. Oh, masa. Kan dari itunya Pak. Jadi itu mah jam 2 teh geus berangkat subuh teh. Jam 2 teh padahal mah subuhna mah sarua 4:30. Nah, jam 2 geus berangkat. Jumatan jam 8 geus berangkat. Duhur sarua apa jam 12. Tuh ngudag-ngudag barok. Padahal mah diurang kan memang badak di ditu. Palawargi sadayana itu disebut barokah teh Pak. Disebut barokah teh kitu palawargi sadayana. Luar biasa Bapak Ibu sadayana. Lamun hirup pinuh ku barokah palawargi sadayana. Makana palawargi nu dimuliakeun ku Allah di dieu tah Kangjeng Nabi bungah teh Pak. Sabab Ramadan pinuh ku ai Ramadana masami sabulan 30 dinten atawa 28 4 minggu sadinten sawangi 24 jam tapi nilai jeung bobotna beda kitu teh Pak. Ibu lamun hayang menang pahala jutaan puluhan juta kumaha diurang? Kan di Mekah mah tadi 100.000, 5 waktu sholat 500.000, sabulan sholat ya 15 juta. Orang hayang menang pahala 15 juta kumaha Pak? Tiasa naon maca Quran khotam 30 juz ngadeukeutan 30 juz 114 surat 6.000 sabaraha ayat? 6.000 230 genep ayat sabaraha huruf? 1.027.000 huruf. Sabaraha? 1.027.000 huruf. Kakarak ngitung mah bismillah 18 huruf geus we. Tak sesana hitung. Pak, ya 1.027.000 huruf. Mun maca Quran pahalana sahuruf sabaraha Ibu? 10. Berarti lamun maca bismillahirrahmanirrahim sabaraha huruf? 18 180. Tayeuna 1.027.000 huruf kali 10. 10.270.000 pahala. Syaratna teh kudu ka Mekah ibu khotam di dieu. Osok khotam Quran iraha
Ramadan we tapi nuh barokah teh Ramadan mah khotam 30 juz di luar Ramadan mah boro-boro 30 juz 30 wae teh khotam tuh Pak Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah naon barokah na Ramadan duhikeun ka Kangjeng Nabi nyambut bunga disebar suburkeun qad ja'akum syahrul Ramadan sahrun mubarak geus datang ka anjeun bulan Ramadan pinuh ku barokah pertarosan naon barokah na Ramadan naon barokah Ramadan Ibu naon sok nu tiasa euy Pak, barokah Ramadan, setan dirangket, surga dibuka, neraka ditutup, setan dirangket, tapi nu nyemen loba. Aya apa nu nyemen ke Ramadan? Ogo cenah dirangket, tapi nu nyemen berarti lalu pasnya. Hari nu ngadu aya teh ke Ramadan. Aya, nu judi, aya, nu lacur teu mayar ongko cenah dirangket Bapak Ibu sadayana punten naon barokah Ramadan pintu surga dikunci laras Bu setan dirangket pintu neraka ditutup pintu surga dibuka Quran turun dina bulan Ramadan dosa diham terus teh Bu man shoma ramadhana imanan ghufira lahu ma taqaddama kumaha sangkan dosa urang diampura sumping Ramadan teh barokah bulan panghampura dosa syaratna saumna iman dasarna iman ya ayyuhalladzina amanu kutiba iman kunaon sabab engke aya jalma nu saum dasarna teu iman kumaha dasarna puasa teh teu iman aya hayang boga ilmu pelet sekali melirik oke sajalah hayang ketempo kasep makana puasa aya jalma hayang boga ilmu kekebalan tubuh puasa hayang teuterak ditembak dikadek jeung teuterak diciduhan ciduhan teurak teu Bu saciduh metu saucap paneta teh puasa Bu eta teh ku puasa tata imanan puasana wahtisaban puasana make ihtisab teh naon perhitungan naon perhitungan teh ilmu moal bisa berhitung lamun teu gaduh ilmu ibu ka Jakarta sabaraha dinten 3 dinten dihitung teu anggaranana dihitung sabaraha ongkosna leres teu bulak-balik sabaraha keur tuangna lamun cicing di hotel sabaraha sapetingna leres teu lamun eka dulur mawa oleh-oleh dihitung wahtisaban makana urang keur budak diajar ngitung ku bahasa Arab disebut ilmu naon ilmu hisab wahidun hiji isnani dua salah satun opat lima genap naon genap matas 5 tas 5 seperti Bu berarti 7 jadi bahasa Arab na 7 teh tas genep gitu ya oh Pak kan itu wahtisaban make ilmu puasana Pak kan namun teu puasa make ilmu mari weuh Pak sok lamun disebut saum teh naon nahan diri teu tuang teu leueut teu sapa ti mimiti terbit pajar nepikeun ka syuruk panon poe tuh nu ngabatalkeun saum mati lu tuang leueut sapatemon ti subuh nepi ka magrib itu make ilmu mun teu make ilmu mah jadi riweuh teu wahtisaban kumaha teu meunang ngorong ngabatalkeun saum makana keur puasa korong teh narongtot diantep pan baheula mah kitu Pak teh teh wahtisaban ari ngorong ka abus dahat lain kabus nginung lain sapatemon tapi kunaon ngabatalkeun tah eta wahtisaban teh
palawargi sana korek kuping ngabatalkeun saum, dahar lain nginum lain sapatemon lain, hitut dina ngabatalkeun saum. Ari hitutna cai kabus dahar henteu, kabus nginum henteu, sapatemon henteu, batal teu hitut dina cai, batal kerja mah nu dahar nginumna ku bujur. Apa wati saban teh kitu. Palawargi sadayana gosok gigi batal saum teu. Makana keur puasa teh huntu koneng. Eta pakorong nongtot. Jadi teberseka. Bohnya teu batal gosok pan bisi aya odol nu kateleg. Pertarosana kateleg diteleg. Kateleg diteleg eta gosok gigi teh hoyong naon? Hoyong waos bersih atawa susuganan. Susuganan aya odol anu ka tah eta mah berarti geus batal niatna lagi salah apa? Abi mah henteu gosok gigi kumanu kateleg dak kateleg mah tengah haja. Tengah haja dina agama teu dosa teu batal siga nu hilap. Hukum nu tengah haja mah siga anu hilap. Makana cek Rasulullah geuning Bu dina hadis Muslim, palawargi sadayana man nasya sing sahaja mah nu hilap. Paakala dahar beak saboboko. Wasariba nginum beak sateko, mun ayeuna mah dahar beak sarais tuker nginum beak sadispenser. Wa huwa shaimun padahal keur puasa poho dahar jeung nginum batal puasana henteu palyuti masaumahu teruskeun puasana. Fa innallaha at'amahu wasyaqah dina saat anjeun poho terus anjeun teu inget dahar nginum eta teh anugerah ti Allah. Allah mere dahar jeung nginum ka anjeun puasa sah beuteung wareg. Bu lamun sabulan kitu bayuh lebaran teh tuh Bapak Ibu. Jadi nu tengah haja mah siga anu hilap teu nanaon pateu aya larangan urang nuju saum gosok gigi. Kangjeng Nabi nuju saum palawargi sana sok gosok gigi mala usin wala ada, tidak terhitung tidak terbilang, berarti sering gitu Pak. Gitu. Kumaha lamun keur saum eta utah batal saum teu Bu? Ari utah teh ti mana ka mana? Ti jero kaluar. Ari nu batal mah ti luar ka jero, kecuali lamun utah geus di luar nya teh Bu. Wah ti saban teh kitu kudu make ilmu palawargi sadayana. Itu mun teu make ilmu jadi kasiksa Pak puasa teh. Leres teu? Kasiksa. Palawargi tapi lamun make ilmu mah ada nu ngabatalkeun mah tuang leueut jeung sapa temon. Eta ge lamun ngahaja. Lamun ngahaja buka bila mardin wala urdin teu aya alasan nu bisa dipertanggungjawabkeun. Udur henteu, nyaba henteu, lamun istri kareseban henteu, nipas henteu, awak kuat teu rerempo palawargi senang ngahaja buka bahasa urang mah naon nyemen. Nu alus jalma malamun teu himen Superman, ieu mah nyemen. Anu nyemen teh kuat teu puasa Pak? Kuat ngan api-api teu kuat. Lamun aya jalma nyemen buka puasa teu aya alasan nu dibenerkeun nu tadi lam yakdihi insomahu dahru cenah Nabi moal ditarima digantian puasana sok sanajan sataun. Pak ngahajakeun batal puasa padahal teu aya
alasan dosana kaciba badag bukti badag sok sanajan digantian ku puasa 365 hari moal ditarima. Nah, maknanya dina agama mah ulah ngaheureuykeun dosana kacida badag. Tuh, Pak. Jadi eta sebut imanan wahtisaban. Iman karena Allah, wahtisaban nganggo ilmu palawargi sadayana. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah, Bu naon barokahna Ramadan we deui? Rasul bunga datang na Ramadan sabab Ramadan pinuh ku barokah. Naon barokahna? Diwajibkeun saum, Pak. Nu tadi disebut mah eta mah ikutanana. Sabab diwajibkeun saum jadi maksakeun. Cik berat nu wajib, berat nu sunat. Berat kene anu sunat. Leres, Pak. Buktina Ramadan sabulan beres. Nyawalan genep poe teu beres kunaon das sunat henteu oge teuna nah tuh cik bu lamun Ramadan hukumna sunat paruasa moal sabab diwajibkeun Bapak Ibu boro-boro sahur teu sahur oge jadi kuat. Duh tadi maka berangan hudang tepas adan jadi teu sahur puasa boh nya puasa tuh kunaon sabab diwajibkeun. Coba anu sunat mah boro-boro teu sahur sahur oge ngadak-adak teu kuat. Puasa sunat sahur Bu nah subuh teh keluar jam 6 papangi jeung tukang bubur tukang kupat tahu kadak-kadak ngarebek beuteuh. Kunaon das sunat iya jadi berat kemana Bu sunat segera nyawalan beres teu genep poe eta beratna hayang menang sapoe ge menang eleke seke minggu kahiji seueur kene tamu asa teu sae urang nyuguhan tamu urang teu nyarengan meni alus. Minggu kedua bagian naon Bu? Bagian silaturahmi. Pepeureuheun Ramadan baralem ka mana. Tuh silaturahmi, tukang cilok, cimi, cihu, cireng, cibai, cilor, citul ngadaradahan. Minggu katilu seueur keneh kueh bisi hapeuk mubadir. Minggu kaopat tinggal hoream. Wah ibadah mati engke-engke kalah jadi kunaon das sunat. Jadi barokah Ramadan teh naon? Wajib. Tuh Pak wajib memaksakeun. Leres teu? Kenging teu Bu maksa ka surga? Kenging teu? Kenging mending dipaksa ka surga mending sukarela abus neraka. Mending kene sukarela abu surga ngan hese-hese tingna dipaksa ku Gusti ku hukum wajib. Dalamun sunat mah moal paru Bu nu diwajibkeunana mah saum tinggal di barokahna teh Bu. Nu diwajibkeunana mah saum Pak, tapi kana maca Quran jadi rajin. Leres teu? So. Bu lamun diwajibkeun salat teu aya kaitan jeung maca Quran. Lekum tapi diwajibkeun saum maca Quran jadi rajin barokah sanes barokah. Diwajibkeun saum Bu nu diwajibkeun saum karena salat jadi rajin teu rajin tinggal di taraweh malam pertama. Padahal Bu ari taraweh teh jeung tahajud naon sapopoe mama tahajud teh lolobana mah tahajud tarara. Nah Ramadan mah rajin sholat taraweh sok sanajan milihan nu tarereh imamna. Bapak Ibu punten ieu mah pemahaman simpuring bilih Bapak gaduh pamendak. Pak taraweh teh tahajud teh taraweh teh eta teh keneh kehed tai kotok tai hayam tai ono. Ini mah pemahaman simpuring Pak.
gitu. Lamun di bulan biasa namina tahajud, qiyamul lail, salat witir sabab ganjil. Lamun di bulan Ramadan namina qiyamul Ramadan atawa taraweh. Makana teu aya dina saeuting salat peuting 2 kali. Sabab minum jamu semangat salat. Itu makanya geus salat taraweh teh jam 2 teh tahajud asa. Bu, teu aya dina saeuting salat witir, salat malam 2 kali sakali, Pak. Saka mangga bade tos isya disebut taraweh atanapi nuju sadayana karulam jam 2 jam 3. Nu penting mah di tos isya nepi ka subuh. Palawargi sana teu aya 2 kali salat peuting keur mah hoream sakali ge. Palawargi sadayana ibu bapak ieu cek simkuring heureun apa jalma nu salat taraweh terus tahajud eta teh jalma nu dahar sangu cuci mulutna ku kupat tahu. Ai sangu jeung kupat tahu teh ngan Bu tuh jalma teh sapopoe salat taraweh mah harese leres teu tarara da bukti lagi boro-boro salat tahajud Bu subuh oge kaberangan padahal cek Kangjeng Nabi nu subuh kaberangan mah eta teh ceulina dikiihan ku setan balas syaiton bi udunihi ceulina dikiihan setan jadi lamun hayang apa kloset setan eta nu subuhna kaberangan ieu masa umur kaberangan eta mah lain dikiihan dipodolan eta Bapak Ibu sadayana tuh Pak biasa mah Pak boro Pak ka masjid tinggali Pak dina poe biasa mah duka di dieu di lembur simkuring mah subuh teh ka masjid pebu sepi da salat subuh mah disebut nage salat sabaris nu adan eta nu qomat imam makmum sahasi eta geus kolot Pak tapi Ramadan mah Pak jam 3:30 jam 4 geus harudang leres teh Pak subuh tah barokahna Ramadan palawargi sadayana padahal nu diwajibkeunana mah saum kana hudang jadi rajin Pak masjid jadi pinuh ngaji raeng unggal subuh hampir di mana aya kuliah subuh geus salat taraweh aya kultum non kultum teh 7 menit teu kultum kutil 3 menit teu kutil kulsum 10 menit nu 10 menit teu pas nu 7 menit teu pas nu 3 menit teu pas ganting ke mah jadi kultas kuliah ringkas palawargi isyarat tapi maksudna aya panyiar ilmu leres teu nu diwajibkeun mah saum nu diwajibkeun saum Bu jalma teh nu koret jadi bager nu bager jadi pan nu koret jadi bager berarti nu bager jadi bager tah barokah teh eta palawargi senang dina bulan Ramadan kemampuan pengendalian diri urang kuat nonton TV wae keur puasa sia bisi hapa mending kene tadarus aya kituna Bu Ramadan mah ulah ribut ulah gelut keur puasa ke na bulan Syawal erek mah tuh as-saumu sunnah saum sebagai perisai ulah loba ulin ulah loba nonton ulah loba ngobrol teu bener ya keur tuh as-saumu sunnah nu diwajibkeun saum tapi kemampuan pengendalian hawa nafsuku kuat nu biasa masih eta teh tukang bobok tukang tarok tukang maling karedok na bulan Ramadan mah qad ja'akum syahrul Ramadan sahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamau sim goreng Bapak Ibu nitip Bapak Ibu kade rada hese Pak sanes mustahil di luar Ramadan mah urang meunang takwa teu aya ibadah nu langsung targetna takwa iwal ti saum ari takwa teh naon Bu sanes takut sama istri tua takwa teh palawargi sana derajat pang luhur-luhurna inna akramakum indallahi hiji
luhur-luhurna darajat mah takwa. Nu kadua, palawargi san lamun jalma takwa urusan teh beres. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraj wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Takwa ka Allah palawargi sadayana bakal aya jalan keluar jeung Allah bakal mere rezeki ti arah nu disangka. Dua. Bu, lamun takwa ka Allah palawargi sadayana urang bisa jadi wali. Saha Bu ari wali teh? Hiji kenal teh jeung wali kukun apal tinggal meuli, wali kelas aya, wali murid urang mah, wali kota ngan hiji-hijina. Nu paling alus nu disebut wali teh palawargi sana lain wali songo, lain wali ben, tapi pang alus-alusna waliullah, wali Allah. Saha wali Allah? Buka surat Yunus. Inna auliya Allah, saestuna para wali Allah, la khaufun alaihim, eueuh kasieun, sieun mah urusan nu bakal datang. Aduh kumanya gitu, kumagas teh aya moal keur pemilu mah oke gas ayeuna mah langka gas aya Bu BBM naik moal. Aduh barudak kumahanya engke geus baradak Pak. Jalma wali Allah mah eueuh kasieun yang hareupan waktu nu bakal datang, wala hum yahzanun eueuh kasedih mikiran nu geus kaliwat. Saha wali Allah? Teruskeun eta ayat, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Jalma iman nu naik darajatna jadi takwa. Setiap jalma iman, setiap orang berpotensi jadi wali Allah. Syaratna naik karena takwa. Iraha kemungkinan takwa diraih Ramadan sabab targetna la'allakum qomo. Ibu saha anu pasti abus ka surga? Pak urang geus pasti ka surga teh can? Geus pasti san ieu teh ngaran urang teh geus aya di surga. Hoyong ibu gaduh kepastian hayang pasti urang mah di surga. Pasti syaratna kumaha? Jadi jalma takwa. Tinggal di jalma takwa mah pasti paka surga. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati uiddat lil muttaqin. Surga teh dicawiskeun keur jalma takwa. Iraha takwa diraih kemungkinan besar lamun ibadah urangna saumna imanan wahtisaban bulan Ramadan. Ta eta Pak barokah terbesar nama takwa, di mana takwa mah dunia dijamin, akhirat surga dijamin. Rada hese di luar Ramadan, Bapak Ibu di berang urang ibadah, penting ibadah 24 jam boga perasaan keur ibadah. Makanya kemungkinan besar pasti cek Allah mah menang takwa. Ku kituna Bapak Ibu eta nu nyababkeun Kangjeng Nabi bungah ka bungah disebar suburkeun, ku kituna sami namung peung aya waktos ibu persiapkeun lahir batin, sehat lahirna batina, kumaha sangkan barokah Ramadan teh kapimilik Pak. Ari Ramadan mah penuh barokah, ngan naha urang kenging barokah teu? Nah urang kedah mempersiapkeun diri. Sabab engke aya jalma nu tepung jeung Ramadan pinuh barokah tapi barokahna teu kapimilik. Itu nu disebut ku Kangjeng Nabi dina hadis riwayat Imam Abu Daud, di antara jalma nu cilaka jeung rugi teh daqala alaihi Ramadan. Aya jalma nu bisa hirup dina bulan Ramadan, tumman salakho, terus bulan Ramadan ninggalkeun manehana qabla ayyub parolahu, dosana teu dihampura. Lamun leungit Ramadan maka ninggalkeun Ramadan dosa teu dihampura, tanda amal teu ditarima, berarti teu meunang kabarokahan. Maka Bapak Ibu persiapkeun mumpung aya keneh waktos urang keluarga urang supados Ramadan teh kenging barokah. Tinggal Ibu lamun teu persiapan mangke tanggal 1 Ramadan teh hari kemalasan nasional sarare. Tito subuh sare, hudang-hudang jam 8 KWC sare deh, hudang-hudang lohor, geus lohor sare deh, hudang-hudang asar, geus asar kakarak semangat mandi ngudag-ngudag maghrib ngabuburit, maknya Ramadan hayang menang barokah ngan molor. Nabi mah diwajibkeun saum tahun ke-2 Hijrah langsung perang Badar Pak, ngalawan musuh, urang mah ngalawan tunduh.
Oh, makanya supaya ulah gitu mangga dipersiapkan. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.